Senur Pakih, kepadanya kami persilahkan. Tala'al badru alaina min syaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Tala'al badru alaina min syaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'amana bi ni'matil imani wal islami wa kafa walladzi amarna bi ittiba'i millati Ibrahim hanifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul wafa wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina wa qudwatina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-ayah. Wa qala ta'ala aydan, inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin dzurriyyatan ba'duha min ba'd wallahu samii'un 'aliim. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'du, hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para alimil ulama, para masyayikh, para asatidah, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah setempat anu kalintang dipihormat ku simkuring oge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kahormatan disanggakeun ka kersana pengurus Dewan Kemakmuran Masjid As-Sa'diyah, miwasadaya pengurus Majelis Ta'lim As-Sa'diyah, oge teh hilap para bapak ibu anu sami hadir di ieu patempatan, anu sami dipihormat ku simkuring oge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saparatosna pribados napayunkeun salam tawis kahormatan Islam. Lamun tipayun maka urang sami nyanggakeun puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Malih dina kasempatan ieu kalayan kudrat irodat mantena urang tiasa hadir ngariung ngempel di ieu patempatan dina raraga silaturahmi, dina raraga thalabul ilmi, ngalangkungan kegiatan, ngalangkungan acara kajian rutin sasihan di Masjid As-Sa'diyah anu mana pamugi hadirna urang sadayana dina kasempatan ayeuna sing janten kasayat, sing janten kaberkahan, utamina janten ibadah kage urang sadayana. Salawat wa salam na Allah pamugi salalamina dikocorkeun dikucurkeun ka panutan alam junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamugi urang sadayana kenging syafaatul uzma pitulung di mantena jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sakumaha biasa
Sataacan urang ngawitan ngaos atanapi kajian langkung dipayun mangga urang sami aoskeun heula suratul Fatihah. Anu mana aosan suratul Fatihah ieu urang sami khususkeun kaberkahanna nu kahiji kangge karuhun urang sepuh guru wargi nu parantos ngantunkeun. Mugi Allah Subhanahu wa taala nampi kana iman sareng Islamna, ngahapunten sadalepat oge luputna, nyaangkeun alam kuburna, nambih-nambih nikmat kuburna, malah mandar maratena kenging tempat anu mulia mugi Allah Subhanahu wa taala. Anu kaduana mangga urang sami khususkeun kangge wargi-wargi urang, tatanggi urang, masyarakat di sekitar urang. Anu dinadangan ayeuna nuju teu damang nuju kirang sehat, mugi Allah maparin kasehatan ka maratena sakumaha bihara bihari. Diangkat panyawatna, dijantenkeun panyawa kakifarat karena sadaya lepat oge luputna, dipaparinan kasabaran katabahan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna dinantos kangge urang anu hadir di ieu patempatan, mugi Allah maparin sehat lahir batin ka urang sadayana. Maparin kakiatan iman, kakiatan Islam, malah mandar urang sadayana tiasa istiqomah dina kasaya, tiasa istiqomah dina ibadah ka Allah. Segala rupi anu janten pamaksadan rencana kahoyong hajat urang sing dikabul ku Allah. Utamina aya dina panangtayunan ridho Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah jantenkeun kula wargi urang, kula wargi anu barokah, maslahat, manfaat dunia rauf akhirat, kula wargi anu tiasa ngalungsurkeun, ngahadirkeun, ngawujudkeun sakinah mawaddah rahmah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram syai'un lillahi lana wa lahum al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina kasempatan enjing ayeuna sakumaha anu parantos didugikeun di sasih anu kapengker, di sasih nu kamari nyaeta dina sasih Oktober, urang baris ngabahas tema perkawis pendidikan anak numutkeun Al-Qur'anul Karim. Dina ngabahas pendidikan anak ieu ku pribados dibagi menjadi 3 bagian. Episode nu kahiji, kadua, sareng nu katilu. Di episode nu kahiji ieu urang bade ngabahas pendidikan anak numutkeun Al-Qur'an anu difokuskeun kana kulawargi. Salaresna 3 episode eta teh numutkeun kana tri pusat pendidikan. Aya salah sawios tokoh nasional namina teh Ki Hajar Dewantara Dewantoro, cek Sunda mah Dewantara, lamun saur Jawa Dewantoro, cek Sunda mah Suyanta, lamun cek Jawa iya, cek Sunda mah Soekarna, nah cek Jawa mah nah itu. Aya salah sawios tokoh nasional namina teh Ki Hajar Dewantara begitu. Bapak Pendidikan Indonesia ngarumuskeun 3 pusat, 3 rukun, 3 hal anu nyebabkeun berhasil henteuna pendidikan. Disebat istilahna teh tri pusat pendidikan. Naon 3 hal anu dimaksud? Anu kahiji nyaeta kulawargi, anu kadua nyaeta sakola, anu katilu nyaeta lingkungan atanapi masyarakat. Ya. Ku abdi diuihan deui tri pusat pendidikan teh, tri tilu pusatnya pusat itu pendidikan. Pendidikan itu bisa dilakukan ketika memperhatikan 3 hal ieu. Asalkan berhasil di 3 tempat ieu, di 3 pusat ieu, maka berhasil pendidikan. Hiji nyaeta kulawargi, anu kadua nyaeta sakola, lembaga pendidikan,
Anu katiluna nyaeta lingkungan hadapi masyarakat. Tah episode nu kahiji urang bade ngabahas tentang keluarga. Di episode anu kadua duka di sasi Desember duka Januari margi episode duka hiji ieu teh salaresna mah lega pisan. Duka rengse atanapi henteu dina dangan ayeuna. Kecuali pami bapak ibu siap genep jam ngajina. Uingna nu siap. Ya. Tangke di episode anu kadua urang bade ngabahas lembaga pendidikan. Anu katilu urang bade ngabahas lingkungan masyarakat. Kunaon ieu penting didugikeun. Abdi bade ngabuka heula pembukaan atanapi latar belakang. Margi pami diperhatoskeun ku urang. Sakali deui lamun urang sadayana merhatoskeun. Tri pusat pendidikan ayeuna, zaman ayeuna, kaayaan ayeuna teh sudah tidak bisa maksimal berjalan. Ya. Ayeuna kaayaan ayeuna Tri pusat pendidikan anu dirumuskeun ku Ki Hajar Dewantara tadi, Dewantoro, ieu teh entos tidak berjalan sesuai sareng fungsina. Contoh misalnya keluarga. Apakah keluarga anu ayeuna teh atos tiasa dijadikan sebagai pusat pendidikan atanapi teu acan? Tingali ku urang kaayaan urang ayeuna, keluarga masing-masing urang sadayana anu kedahna keluarga itu dijadikan atau menjadi satu pusat pendidikan. Justru ayeuna mah sudah tidak bisa lagi menjadi pusat pendidikan. Sebab naon? Sebab anggota keluarga utami seorang ayah dan ibunya tidak bisa memerankan tugasnya sebagai seorang ayah dan ibu ayeuna. Ya. Orang tua yang harusnya bisa menjadi teladan bagi anaknya, tetapi justru malah tidak bisa menjadi teladan bagi anaknya. Dan sayangnya sekian banyak orang tua ibu rama anu justru malah nyalahkeun budakna, lain nyalahkeun dirina sorangan. Sering pisan ka kuping ku urang sadayana aya kata-kata budak ayeuna mah teu bisa diwarah. Budak ayeuna mah hese nurutna. Budak ayeuna mah sok ngalawan wae ka kolotna. Leres henteu? Ari ceuk aing ieu. Punten abi rada ngamuk ayeuna. Kata-kata eta teh salah besar. Ya. Kata-kata eta teh salah besar. Anu leres kumaha? Kolot ayeuna mah teu bisa ngadidik budakna. Kolot ayeuna mah teu bisa jadi contoh keur budakna. Kolot ayeuna mah teu bisa mere contoh ngan saukur bisa nyobatkeun contoh. Sok sia aing rek ngamuk we pokona mah ayeuna. Bongan atuh da. Cobi leres atau henteu? Sepakat atau henteu? Ya. Ya. Sering pisan aya istilahnya kayak gitu atuh da. Budak ayeuna, budak saeutik-eutik budak ayeuna. Nu bener mah lain budak ayeuna, tapi kolot ayeuna. Teu bisa ngadidik budak, kolot ayeuna teu bisa jadi contoh keur budak. Iya. Sok sih nyari hati sekalian baik. Bagaimana mungkin kita akan memiliki seorang anak anu rajin sholat lamun kolotan tara sholat? Rek kumaha urang teh boga budak anu soleh anu turut tumut ka ajaran Kanjeng Rasul ka kolotna, lamun indungna wae ge tara taat ka nu janten calogena. Arek kumaha boga budak anu tanggung jawab
Rek kumaha urang teh boga budak anu bisa melaksanakan tugasnya di kemudian hari, lamun bapana teu bisa memberikan contoh tanggung jawab nu bener teh juga kumaha. Lagu ada ieu mah sok tingali Allahu akbar Allahu akbar. Ari kolotna manitah ka budak manitah sok geura salat cenah kitu. Ari bapana ka warung. Ini budak teh indit ka masjid, indit ka mushola, tapi kan sabari ngutruk sababarat jalan. Kok aing wanita salat ari si eta kok ka warung. So, tinggal. Maka jangan sedikit-sedikit menyalahkan seorang anak. Karena apa yang terbentuk dari karakter seorang anak tidak jauh dari bagaimana karakter orang tuanya. Maka keluarga menjadi satu hal yang penting. Anu kedahna jantan pusat pendidikan bagi seorang anak, justru malah sekarang itu kehilangan pusat pendidikan dari keluarga. Karena apa? Karena pendidikan pertama yang didapatkan seorang anak itu adalah di dalam keluarganya. Hal pertama yang mereka lihat adalah bagaimana sosok ayahnya. Hal pertama yang anak-anak kita lihat itu adalah bagaimana sosok ibunya. Hal pertama yang seorang anak itu lihat adalah bagaimana sosok kakaknya. Rek kumaha ayeuna urang boga budak anu alus tetapi sakur anu ditinggali di keluargana tidak bisa memberikan contoh kebaikan. Abdi teh gering bu, ieu sebenarnya mah ieu teh geus meriang di kamari sabar saatos ngaos di Masjid Agung, abdi teh ngkuler terus ke Kabun Bojo. Aya mana pamajikan urang teh. Oh. Ieu ge ngetik ieu ge sabari lieur abdi teh tapi ieu jadi cenghar ieu ya. Tuh nya keluarga. Dan ingat dalam hal pendidikan anak, nampaknya orang-orang zaman dulu, orang tua kita zaman dulu itu lebih berhasil mendidik anaknya daripada ayeuna. Memunculkan kaajri, sieun baheula mah ketika kemudian dibejakeun nya ka bapa maneh, sieun budak teh. Main layangan nepikeun ka sore, geura balik bisi dibejakeun ka bapa maneh, sieun. Ayeuna mah henteu. Geura balik long layangan wae. Bejakeun ka bapa, sok bejakeun tuh bapak aing keur main layangan oge sarua. Aya budak teh mau buah-buahan ya, naik kapal. Da budak baheula mah sieun. Disingsieunan dibejakeun nya ka bapa maneh langsung luncat. Ini dasieun pan ayeuna mah henteu. Ayeuna mah henteu bejakeun nya ka bapa maneh keur ditakalkeun naik teh. Bejakeun we ku bapa aing keur bawa karung di luhur. Saluana. Sok tinggalin urang. Apa yang terjadi di tengah-tengah kita keluarga, Masya Allah, ternyata belum bisa mewujudkan satu pusat pendidikan bagi anak kita. Maka pantas kalau kemudian banyak yang melawan kepada orang tuanya. Entong disangka budak urang teh teu palalinter ayeuna teh. Sekian informasi terbuka, era digitalisasi yang luar biasa majunya. Palalinter nyaraho ayeuna mah mana nu benar mana nu salah palalinter. Tetapi sayang tidak ada contoh yang konkret. Ari contoh teh bukan hanya apa yang tertulis, tetapi anu materi mah contoh apa yang tertampak. Iya. Dan sayangnya juga kesadaran itu baru muncul di masa-masa geus kalolot. Ya kan? Nembe urang teh ayeuna teh sadar, geus usia senior jiga kieu ya. Mun senior hukul ieu teh. Oh, heuh nya. Kakare karasa.
Nah atuh teu tiba heula ketika mimiti ngajalankeun rumah tangga atuh sadar teh. Bukankah ajaran agama mengajarkan kepada kita sejak awal sebetulnya? Kayak kurang pelajari. Bagaimana kemudian Al-Quran menyoroti betapa pentingnya yang namanya keluarga. Kakarek ayeuna ketika budak geus jadi, geus karakterna sudah terbentuk, urang teh kakarak kumaha nyepretna budak. Ketika urang sadayana masih di dunia, komo kayak ketika di akhirat. Ya. Hiji tah keluarga, ayeuna mah geus hese eta. Nu kadua, lembaga pendidikan, sekolah. Apakah betul sekarang sekolah-sekolah yang ada itu bisa membentuk karakter atau menjadi satu pusat pendidikan yang luar biasa sesuai fungsinya? Jika nama dah henteu. Salah. Ada jika nama henteu. Nah si awalian yakin da faktana loba. Tawuran di mana-mana. Beres henteu? Narkoba dan lain sebagainya, tidak sedikit yang kemudian siswanya kemudian melawan gurunya. Bahkan loba pemilu perkawinan hamil dahulu. Allah Akbar. So, singkatna sakola ge geus teu bisa ke urang-urang bahas ge. Bulan iraha ge. Asalkan beres salat ieu. Lingkungan masyarakat apakah betul bisa menjadi pusat pendidikan ayeuna? Henteu. Sok renung ku urang. Bagaimana apa perbedaan lingkungan sekarang dan lingkungan kapungkur? Da bareto mah hampir unggal peuting zaman abdi masih alit kapungkur, masih teh masjid teh penuh dengan bacaan salawat, penuh dengan bacaan Al-Qur'an. Luar biasa banyak orang yang kemudian bisa berjamaah ke masjid. Ayeuna mah henteu. Loba masjid teh nu logor ayeuna mah. Loba keneh tihangna daripada jeleumana. Masjid we di mana-mana. Ari nu ngeusianana ka mana? Sokna ngan sasok eta ge paling teu moal pol. Mata engke mah lamun nyieun masjid teh persegi panjang gitu. Teu dengan sasok atuh. Kumaha cenah lamun salat Jumat panseueun, aku lar karpet we. Para ranjang we kitu. Beda. Sareng lingkungan ayeuna, urang masuk tingali rek kumaha atuh. Magrib teh geus rehe, geus pareum kabeh. Teu aya anu ngarelah-relah menunjukkan syiar agama. Sulit ayeuna mah. Itu terus deui ya. Maka tri pusat pendidikan anu dirumuskeun ku Ki Hajar Dewantara tadi, hiji keluarga, nu kadua sakola, nu katilu nyaeta masyarakat, nampaknya sudah rusak zaman ayeuna. Maka ketika rusak tong borot tiluanana rusak, hiji wae ge rusak, pendidikan tidak akan bisa berjalan dengan baik. Kata punten abdi rada cekas ngomongna ieu. Karena geus rusak tiluanana atuh. Da di abdi mah henteu Pak Ustaz cenah, heuh halus ari henteu mah. Tetapi seseueurna sok tingali we ku urang. Ya, matak ayeuna urang cobi kumaha sih saleresna keluarga teh. Kumaha sih saleresna sakola teh. Kumaha sih saleresna masyarakat teh, lingkungan teh dibentuk kudu kumaha ku urang. Insyaallah dalam beberapa pertemuan ke depan kita akan membicarakan masalah ini. Siap? Dicarikan siap? Dicarikan di amuk siap? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Paragraf nu kahiji dari tulisan abdi. Ieu ibu-ibu aya henteu anu mengarsipkan tulisan-tulisan abdi di ngawitan ieu rutina dugikeun ka ayeuna. Aya nu lengkap. Halo, aya nu lengkap ieu aya.
Aya. Simpan etanya, kayak biasa jantan tulisan-tulisan ini akan lahir sebuah buku nantinya, menjadi satu bacaan nanti ke depan. Urang arsipkeun menjadi satu catatan penting setiap kajian di Masjid As-Sa'diyah, menjadi satu arsip, satu buku yang mungkin bisa lebih bermanfaat dan akan kita kembangkan di kemudian hari. Paragraf anu kahiji urang baca we. Dalam pandangan Al-Quran, keluarga adalah tempat pertama dan utama di mana anak belajar tentang kehidupan. Sakumaha kusim kuring tadi parantos didugikeun. Karena hal pertama seorang anak itu belajar, dididik, itu ada di rumahnya, ada di keluarganya. Sata acan kenal kana sakola, sata acan kenal guru, sata acan kenal anu sanesna, eta murang kali teh terlebih dahulu mengenal apa yang ia lihat di rumah. Nu pertama ditinggali teh sosok ramana, nu pertama ditinggali sosok ibuna. Semua yang ada dalam keluarganya itu adalah hal pertama yang mereka lihat. Teu acan ningali nu namina sakola guru, teu acan nu ningali tetangga masyarakat, teu acan. Pertama yang dilihat adalah keluarganya. Nah, nu mawi sakitu Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka urang sadaya. Ngalangkungan surat At-Tahrim ayat anu ka 6. Kita nyatat Quran teh ya. Iya. Surat At-Tahrim ayat anu ka 6. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Urang potong heula ayatna di awal ayat ka 6 dina surat At-Tahrim. Hei jalmi-jalmi anu masih keneh gaduh iman. Ya ayyuhalladzina amanu teh seruan ti Allah kepada siapapun yang masih memiliki keimanan di dalam dirinya. Keimanan di dia teh tiasa anu kuat keimananna, tiasa anu pertengahan keimananna, tiasa anu lup-lup imanna. Pokoknya sakur jalmi anu masih keneh gaduh iman dina dirina masih termasuk seruan Allah Subhanahu wa taala. Naon anu diseru ku Allah, ku anfusakum wa ahlikum nar. Ku jagalah oleh kalian. Anfusakum diri kalian, wa ahlikum keluarga kalian. Dijaga tina naon? Naro dijaga tina neraka. Tah. Sehingga ngalakungan ayat ieu bumi anu aya, rumah yang Allah anugerahkan kepada kita sanes mungkul diposisikan sebagai tempat tinggal. Bumi, rumah yang Allah anugerahkan dalam kehidupan kita kepada kita. Rek nu boga, rek nu ngontrak, rek nu nyewa, pokoknya tempat tinggal ta eta. Bukan hanya diposisikan sebagai tempat tinggal, tetapi oge kumargi ayatna tadi di awalan kalimat iman, maka rumah harus dijadikan sebagai sarana untuk menanamkan keimanan, menanamkan akhlak dan kebiasaan baik sejak dini, sehingga muncul anu namina katenangan. Tah, kunaon bumi tadi kedah diposisikan seperti itu karena di dalam agama rumah itu kalau kita lihat di dalam Al-Quran bahasa Arabna bumi tepan baitan, baitun, ayat baitullah berarti bumina Allah, bait. Kunaon dina ajaran agama atau dina bahasa Arab rumah teh disebatna bait. Ya. Karena di tempat itulah kemudian tempat di mana seseorang itu menjadikannya sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hartosna kieu, lamun aya tempat, lamun aya bumi, ya. Tara pernah diangge kage nyaketan ka Allah Subhanahu wa taala sanes bait namina eta mah. Ngan saukur tempat-tempat biasa, tetapi ketika bumi disebutkan dengan istilah baitun,
maka harus dijadikan sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Komo lamun Kanjeng Rasul menyandingkannya dengan surga, baiti jannati. Berarti nunamina rumah harus menghadirkan kenyamanan, harus menghadirkan ketenangan, bahkan menjadi satu tempat untuk meneguhkan hati di masa-masa menuju aya persoalan. Kantos ya. Disebut ayat masalah surat Al-Baqarah. Wa il qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum. Wa id ja'al punten ayat nusata acana wa id ja'alnal baita wa id ja'alnal baita, dan tatkala kami jadikan al baita rumah linasi bagi manusia. Punten ya bapak teh ayat atau udah isi salah abdi masalahna direkam yuk. Surat Al-Baqarah abdi mah kapungkul ketika ngapalkeun Quran teh teu ngapalkeun ayatna, abdi mah ngapalkeun halaman-halamanna. Sapertos nu nembe ieu teh juz hiji halamanna halaman anu ka-18, tempatna nu panghandap di dua ayat sebelum handap luhurna teh walan tarodo angkal yahud. Apal teh di dinya teu ngapalkeun ayat mata rileut lamun ayat teh. Oke. Dina surat Al-Baqarah ayat 125 ya, 125. Wa id ja'alnal baita mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla al-ayat. Dan ingatlah ketika kami jadikan al-bait rumah mathabatan linnasi, untuk menjadi tempat menetap, tempat meneguhkan hati bagi setiap manusia. Wa amna, dan tempat yang menghadirkan keamanan, kenyamanan. Nah, tapi pertarosan ayeuna ieu. Rumah anu aya, anu disinggahi, anu ditempatan ku urang parantos teu acan berfungsi seperti itu. Ketika orang kagungan masalah di luar bumi, ya, kedah nama bisa dikuatkan, bisa kuat ketika dia itu berada di dalam rumah. Ayah hariwang di luar bumi, ketika di lebat bumi justru malah muncul yang namanya ketenangan. Lain bekiriweuh. Ayah persoalan di luar, asup ka imah teh lain tenang. Justru malah bekiriweuh. Contohnya kudu beda colok nanti. Ada contoh yuk. Caroge damal di luar, ya, damal mencari nafkah. Ya, karena secara namina tugasnya memang anu bertugas untuk mencari nafkah adalah seorang suami keluar. Aya persoalan di tempat kerja. Ya, masalah proyek, masalah naon we dengan rekan kerja dan lain sebagainya. Pasti balik ka imah teh cemotot. Wah hiji nu kieu teh. Alisna hiji, bibirna hiji kieu. Laras enggak? Ini kan contohnya lebat ka bumi. Nah, ketika bumi teh kedahna menjadi masabatan linasi wa amna, tempat yang bisa menghadirkan keteguhan hati, bisa menghadirkan kenyamanan, ketenangan, sehingga sakur jalmi anu aya di bumi kudu nama kitu. Tidak peduli seberapa besar persoalan yang ada, lebat bumi nu tadina jamotrot mengkerut jika gitu aya di bumi kudu nama tenang. Karena apa? Karena ia memiliki keluarga yang harmonis. Karena ia memiliki seorang istri yang menenangkan. Karena ia memiliki seorang anak yang qurrata ayun. Nu tadina rieuh lebat ka bumi langsung cenghar, langsung tenang. Gitu. Ari seseueurna kumaha? Ieu Bapak Nabi nyarios kuduna gitu, kuduna. Tapi seseueurna kumaha? Asup
ka imah nu tadina mangkerusak ieu beuki kieu beuki wah. Mungkin saja ya, yang harusnya seorang istri menyambut suaminya datang dengan baik, dengan ramah. Tetapi tadi teh akan ketika ada fungsi yang hilang, maka nu jadi datang-datang meninjau motor juga gitu, mewah teh. So, ya kan? Terjadi yang namanya perselisihan lanjutan. Pas ya we, suami jeung istri teh hoghang, deng dikeprokan ku budak. Ningali budak teh. Dening pas ya kalau urang teh. Sok tingali. Terjadi berkelanjutan seperti itu. Bukankah itu akan membentuk karakter anak tadi? Terus dalam hal anu seperti itu kita bisa tidak menjadikan rumah itu menjadi satu tempat yang menghadirkan kenyamanan, satu tempat yang menghadirkan ketenangan. Kita lihat bagaimana Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra menenangkan Nabi Muhammad SAW ketika beliau pertama kali menerima wahyu itu di Gua Hira. Menerima wahyu pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min ayat 1 sampai 5. Ngageter Kanjeng Rasul teh. Ya baderek Kanjeng Rasul teh. Di Gua Hira menuju ke rumahnya. Di rumah dan amin lagi sih sosok Siti Khadijah. Ya. Ieu mah Siti Khadijah anu nyaan. Nyaan. Ya, sanes anu majazi sanes anu ieu mah nyaan. Kita lihat bagaimana kemudian Siti Khadijah menyambut dengan luar biasa Nabi Muhammad SAW. Zammiluni, selimuti aku ya Khadijah, selimuti aku. Diselimuti, kemudian ditenangkan. Jangan sampai apa yang terjadi dalam kehidupanmu membuatmu itu menjadi gelisah wahai suamiku. Ya, Siti Khadijah luar biasa nah? Jauh. Tinggali kurang. Semenjak aku tahu informasi tentang dirimu, semenjak aku tahu dan kenal terhadap dirimu wahai suamiku, aku mengenalmu bukanlah seorang yang setiap kali menyakiti orang lain. Maka yakinilah bahwa semua orang itu akan sayang kepadamu, semua orang akan sayang kepadamu, dan Allah pun akan sayang kepadamu. Dan ingatlah, aku akan selalu berada di sampingmu. Tenang Kanjeng Rasul. Berarti iya Pak itu, terus saya gambarannya ketika abdi bade nyarioskeun perkawis keluarga, berarti kete bade nyarioskeun kumaha sih menjadi sosok seorang ayah, kumaha menjadi sosok seorang ibu, suami dan istri, karena itu berpengaruh terhadap pendidikan anak. Gitu ya. Tas awios ngabahas di anu kieu kan. Urang mah melapah gedangnya juga satahun jeung ngabahas ieu. Iya. Gitu tinggali kurang bagaimana Nabi menyebutkan, ketika Nabi menyebutkan baiti jannati, rumahku adalah surgaku, sebetulnya di saat yang sama, satu, rumah Nabi itu memang betul-betul tempat ketenangan. Ketika ada persoalan di luar, ada yang namanya persoalan dakwah, dicaci maki ke orang-orang sekitarnya, ku kafir Quraisy, lebat bumi tenang, margi ayat satu sosok seorang istri yang menenangkan, bukan menggelisahkan. Nah aja pamajikan di bawah aja. Ya, apa nasihat yang terbaik disampaikan itu tidak tertuju kepada orangnya. Baru ya bu, ya kan ya. Baru kanan pemajikan ustad, ya.
unggal poe teh di ceramahan ku abdi cek sah. Entah unggal poe assalamualaikum. Mata ku aya nang ngilu saya ka dia. Aduh. Woi, soleha luar biasa. I love you sayang. Baik, era segala. Ya, tinggali Masya Allah. Tuh. Betapa pentingnya peran keluarga ini dari pusat pendidikan. Asalkan kita mampu menghadirkan satu keluarga yang masabatan linnasi wa amna, bisa meneguhkan hati, bisa menghadirkan ketenangan dan keamanan. Maka hal pertama anu kedah di emot kurang, mari bersama kita wujudkan satu keluarga yang dilandasi dengan keimanan, dilandasi dengan ketakwaan, dilandasi dengan akhlak anu saya. Karena bagaimanapun keimanan, ketakwaan, akhlak anu saya itu pasti menghadirkan yang namanya ketenangan. Pasti. Jadi kita kata, ya. Ayo nu bade ditaroskeun nu mikirkeun ka dieu. Paragraf ka dieu. Manawi? Mangga? Manawi aya nu bade naroskeun? Oh, mangga. Mangga ya, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya N. Herawati dari Darangdan. Pak Ustadz, saya ingin menanyakan di lingkungan rumah masalah misalkan saya udah membaca Al-Quran, terus udah memberikan contoh sholat atau wirid atau apa gitu, seolah-olah misalkan di lingkungan keluarga itu bukan anak atau misalkan menantu, itu bagaimana cara menyikapinya, sedangkan saya sudah memberikan contoh, memberikan prakteknya tapi belum bisa gitu. Jadi bagaimana cara menyikapinya sementara saya belum bisa berbicara kepadanya misalkan itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana caranya memberikan pemahaman kepada anak dalam hal penentuan jodoh? Ketika kita memberikan pemahaman mengenai jodoh menurut yang sesuai dengan Al-Quran, kan ari marang kali ayeuna mah pesanes kayak kapungkur Pak Ustad. Yang penting mah bogoh, yang penting mah kasep gitu kan. Nah, sebagai orang tua, bagaimana caranya pemahaman jangan sampai menyinggung atau menjadikan suatu perselisihan antara orang tua dengan anak. Begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dua pertanyaan. Jadi sebetulnya nampaknya saya harus melanjutkan dulu bahasannya, karena nanti ada apa yang ditanyakan itu nanti ada pada bahasan selanjutnya. Di pertanyaan pertama tadi saya sudah mencontohkan, ya, tetapi mungkin saja ada beberapa anggota keluarga lain yang tidak mencontohkan. Itu paketnya ibunya tadi. Begini ya, kita lihat dulu di paragraf yang kedua. Saya mau bahas dulu paragraf yang kedua supaya lebih lengkap bahasan kita pada pagi hari ini. Nah, Al-Quran tadi sanes mungkul marentahkeun urang sadayana
supaya ngajagi keluarga-keluarga dari neraka tadinya, sehingga harus mewujudkan satu keluarga yang dilandasi dengan keimanan, ketakwaan dan akhlak yang baik. Tetapi juga Al-Quran oge masihan contoh keluarga-keluarga yang dinilai sukses, ya, keluarga-keluarga yang dinilai berhasil, sehingga dari keberhasilan ini dan kesuksesan ini menghadirkan keturunan yang juga sukses, gitu ya. Nah, nanti saya akan nyampaikan bahwa kesuksesan sebuah keluarga itu tidak hanya terpaku dari satu orang ibu. Meskipun ibu sudah mencontohkan sekian banyak, tetapi punten, ketika caroge henteu, maka hancur pendidikan. Contoh, ayam murah kali alit lah. Ketika ti enjing kene sarapan, ujang atau aa maksudnya aa pami imam teh ngangge panangan anu katuhu ya, atuh ku ibuna diajarkeun, kemudian di sekolah oge diajarkeun ku guruna, kemudian saatos sekolah teh pan ngaos barangkali teh di tempat pengawasan oge makan harus pakai tangan kanan. Tadi pagi oleh ibunya diajari makan harus pakai tangan kanan, dicontohkan oge ku ibuna. Kemudian masuk sekolah makan pakai tangan kanan, dicontohkan juga oleh gurunya. Uih di sekolah pengawasan makan harus pakai tangan kanan, dicontohkan ku ustad-ustadahna. Sore makan lagi misalnya, berarti udah gendut teh budakna. Makan harus pakai tangan kanan. Ya, bawa dahana pokoknya mah ya. Tapi tinggal aturan. Di enjing pendidikan makan harus pakai tangan kanan itu disampaikan dan juga dicontohkan. Kurang kumaha? Leres ente? Tapi tingali bakda maghrib. Ketika kemudian bapana datang gawe. Capek. Ya, di enjing dugikeun ka wengi tah didamel teh capek. Asup ka imah salam henteu, kemudian diuk, kemudian minum dahar pakai tangan kenca. Bisa dibayangkan pendidikan berjam-jam lamanya itu hancur gara-gara satu contoh keburukan yang dicontohkan hanya sekian detik saja. Nah, pasti ya. Makanya tidak cukup kalau hanya satu sosok suami saja, ataupun istri saja, ataupun anak yang pertama saja. Semua anggota keluarga itu bagaimana caranya harus diusahakan untuk bisa melandasi kegiatannya itu dengan keimanan, ketakwaan. Gitu Bang Intan ibunya. Berikut tadi, ketika dilandasi di awalnya semuanya harus seperti itu, mulai dari suaminya, istrinya, ayah, ibunya, berikut semua anggota keluarga yang ada di dalam rumahnya mampu melandasi kehidupannya dengan keimanan, ketakwaan dan akhlak yang baik, maka apapun yang menjadi akhlaknya, karakternya dan orientasi kehidupannya pasti mengarah kepada keimanan, ketakwaan, tidak lagi kepada fisik tadi. Ya, lamun urang tos berhasil ngabentuk murang kali anu soleh solihah, maka orientasinya, kahoyongna, tujuannya, karakter yang muncul dalam dirinya pastilah sesuatu yang baik, termasuk dalam hal jodoh tadi, ya kan? Lamun misalnya tadi belum bisa menghadirkan yang namanya keimanan, ketakwaan di dalam keluarganya, maka tentu yang akan menjadi orientasinya bukanlah orientasi akhirat, tetapi orientasi dunia ataupun materi tadi. Oke, makanya mari kita bahas dulu di paragraf anu kedua ieu supaya kita lebih jelas lagi. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an memberikan sekian banyak contoh-contoh keluarga anu dinilai berhasil sehingga mampu menghadirkan keturunan yang juga berhasil. Ya.
Urang buka surat Ali Imran ayat 33 sampai 37. Dingawitan surat Ali Imran ayat 33. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin dzurriyyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un 'alim. Oke. Innallaha astafa, sesungguhnya Allah telah memilih Adam wa Nuhan, Adam dan Nuh, wa ala Ibrahim dan keluarga Ibrahim, wa ala Imran dan keluarga Imran, alal alamin di alam semesta ini. Naon anu bade didugikeun? Pami ku urang diperhatoskeun seolah-olah di sini Allah Subhanahu wa taala ada kesan ya, Allah Subhanahu wa taala menyandingkan antawis Adam, Nuh dengan keluarga Ibrahim dan juga keluarga Imran. Kita lihat bahwa Nabi Adam dan Nabi Nuh itu dinilai, saya tidak menyebutkan tidak berhasil keluarganya, tetapi tinggali urang Nabi Adam gaduh murah kali nu pasea nyaeta Qabil sareng Habil dina surat Al-Maidah, watlu alaihim naba'a bani Adam bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Singkatna Nabi Adam gaduh murang kalih Qabil Habil pasea silih ngabunuh. Nuh oge Nabi Nuh gaduh murang kalih anu doraka. Anu namina saha? Kan'an. Ya. Wa qala rakabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur wa hiya tajri bihim fi maujin. Nah anu tadi apa lihat apa? Oh sering angkatan mah ieu nya bismillahi majriha wa mursaha. Sering ziarah gitu, ziarah mana? Nah, sok maca doa ieu. Doa nasaha ieu teh? Doa Nabi Nuh ketika menaiki bahtera. Tapi ayat-ayat salajengna wa hiya tajri bihim fi maujin kal jibal wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya kam ma'ana wa la takum ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' qala la 'asima al-yawma min amrillahi illa man rahima rabbuk, dan seterusnya. Dipanggil, diajak ku Kanjeng Nabi Nuh, tetapi eta putrana justru malah alimeun. Singkatna Nabi Adam gaduh murang kalih anu pasea duraka tadi, Nabi Nuh gaduh murang kalih anu duraka. Tetapi Nabi Ibrahim alaihissalam sadaya putrana janten Nabi, sadaya putrana salih. Ya. Kemudian ayah Imran Nabi sanes Nabi, sanes Rasul, orang soleh, tetapi disebutkan Nabi dina Quran. Kenapa kok disebutkan namanya di dalam Al-Quran, bahkan disandingkan sareng Nabi Ibrahim? Karena keberhasilannya membentuk satu keluarga tadi dan menghasilkan keturunan anu solehah. Nyaeta Siti Maryam. Ya, maka orang tinggali orang kaji ayeuna kunaon Nabi Ibrahim, kunaon Imran betiasa gaduh murang kalih anu soleh jeung soleha, kalau bukan karena mampu menghadirkan, melahirkan satu keluarga anu tadi teh anu sae. Keluarga anu sae teh kumaha? Urang tingali heula keluarga Kanjeng Nabi Ibrahim. Ieu teh lega ieu teh. Sawios. Da uing ngomong lagi. Abdi bade nyarioskeun heula, nyarios heula kieu.
Nabi Ibrahim teh soleh teh? Soleh. Istrina teh aya sabaraha? Aya 2. Hiji Siti Sarah. Solehah teh? Nu kadua istrina solehah teh? Tinggali 2 nana. Nabi Ibrahim soleh, Siti Sarah solehah, Siti Hajar solehah. Naon anu bade didugikeun ku abdi? Urang buka surat Az-Zariyat. Sok sia ayeuna mah muka-muka Quran ieu. Juz 27. 20 genap 27, akhir 2 genap awal 27. Tos Az-Zariyat. Tos acan. Oke. Ayat 24. Akhir ayat 24 ya. Surat Az-Zariyat ayat 24. Ngawitan tidinya. Akhir juz 2 genap, awal juz 2 dugi awal juz 27. Atos kapendak? Ya. Kumaha ngawitanana? Hal ataka haditsu dhaifi Ibrahimal mukramin. Oke, atos kapendak baca? Oke, kieu. Ieu nyarioskeun perkawis sosok Siti Sarah. Siti Sarah gaduh murang kalih namina Nabi Ishak. Siti Hajar gaduh murang kalih namina Nabi Ismail. Tah ieu urang bade nyarioskeun kumaha karakterna Siti Sarah gaduh murang kalih namina Nabi Ishak ya, Ishak alaihi salam. Oke. Dina ayat ieu di ayat 24 dugikeun ka ayat 30 Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun hiji kisah tentang kumaha dina hiji waktos Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, keluarga Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam kasumpingan tamu. Abdi kantosnya ngadugikeun ieu pami telepat mah dalam berbagai kesempatan. Kasumpingan tamu tengah wengi. Tapi urang fokus karena bagaimana karakter Siti Sarah. Ari Nabi Ibrahim sering kakuping ku urang luar biasa solehna teh. Resepna teh nyaeta nyuguhan tamu. Ya, abdi kantos ngadugikeun. Karesepna Kanjeng Nabi Ibrahim teh nyuguhan tamu. Bahkan lamun teu aya tamu teh diteangan tamu teh. Ngahaja hoyong naon? Hoyong tuang sasarengan. Gitu. Nah, diuji ku Allah Subhanahu wa taala kasumpingan tamu tengah wengi. Hal ataka haditsu dhaifi Ibrahim al-mukramin idz dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Eta rombongan tamu tengah wengi dari sisi setelan pakaianana al-mukramin tiasa dimanaan aneh henteu galib jeung batur. Mun cek urang mah make bolos baju teh. Ya. Tengah wengi aya jelema rombongan marake bodas. Ya, lamun ninggang di urang. Kinten-kinten dibuka moal we. Nah, geus sepakat moal. Kitu nya. Kitu nya, ya, tingali. Al-mukramin didinya teh teu galib kitu, teu galib jeung batur. Teu galib jeung satelan orang Sumedang. Gitu, ya. Tengah wengi ari urang mah biasana mah lamun dina kaayaan sapertos kitu pan teu dibuka. Tah, hebatna Nabi Ibrahim dibuka. Idz dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Singkatna eta tamu teh ngucapkeun salam kemudian dijawab ku Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Eta salamna teh singkat cerita
eta Nabi Ibrahim langsung mempersilahkan duduk, masuk ke belakang ke dapur, faragha ila ahli faja'a bi'ijlin samin. Kemudian di belakang bumi Kanjeng Nabi Ibrahim teh seueur pisan ternak, hewan ternak. Ya. Kemudian dipilihlah bi'ijlin samin, satu anak sapi tetapi anu sae dipencit ku nyalira kangge nyuguhan tamu. Digugahkeun eta istrina tengah wengi kangge ngabantos nyuguhan tamu. Lamun minggah di urang sebagai seorang istri. Ya. Tengah wengi aya tamu, teu apal ieu tamu teh, saha ieu tamu? Ujug-ujug caroge teh hayang nyuguhan anu spesial. Anu riweuh lah gitu. Apa minimalna ieu sapi teh. Ieu sapi ketika dipencit, dipasak atau minimal apa? Sate-sate wae mah. Atau gulai atau sop anu riweuh. Leres teu? Kira-kira urang sebagai seorang istri nurut moal. Geus kitu. Geus lapur atuh ka budak nu soleh teh geus lapur ieu. Gitu. Tingali Siti Sarah tinggalinya luar biasa ketika digugahkeun siap, tengah wengi siap ngurus anak sapi. Mun cek urang mah masak luar biasa, masakna teh masak besar. Ya, lain masak bangsa mie gitu. Ieu mah lain. Ya. Kira-kira ieu mah lamun ninggang di urang caroge mewarang jiga kitu tengah wengi. Urang nuju capek-capekna. Kesan teu? Heeh, sepakat ieu nya. Geus berarti dina hal nu kieu wae ge urang geus lapur boga budak nu alus teh ieu. Gitu. Ka atas ieu maksud Nabi gambaranna nya. Tuh tingali Siti Sarah luar biasa berarti. Solehahna luar biasa. Ayeuna kana sosok Siti Hajar. Aya henteu nu jiga kieu di urang itu maksudna mah ieu. Lamun henteu berarti hese teu rek boga budak halus teh ieu. Ya, bagaimana keikhlasan untuk menaati seorang suami tadi? Ya, bagaimana kebaikan yang ditampilkan oleh sosok suami tadi dalam menghormat yang namanya tamu. Padahal pada saat itu Siti Sarah teh acan kagungan putra. Tapi gara-gara sapertos kitu Nabi Ibrahim memiliki keinginan untuk memuliakan tamu, istrina ikhlas untuk mendukung apa yang menjadi keinginan suaminya. Ikhlas. Apa yang kemudian terjadi? Tingali ke urang ayat salajengna, fa'aujasa minhum khifah qalu la takhaf wa basyaruhu bi gulamin alim. Maka gara-gara eta, ternyata eta tamu teh malaikat teh. Eta tamu malaikat yang ditugasi oleh Allah memberikan kabar gembira kepada Nabi Ibrahim dan istrinya bahwa di kemudian hari akan lahir seorang anak, tapi tingali bihulamin alim, seorang anak anu cerdas. Nya eta Kanjeng Nabi Ishak. Pami Kanjeng Nabi Ismail mah bihulamin halim, engke aya dina surat Sofat. Janten gara-gara ngagaduhan suami sapertos Nabi Ibrahim, istri sapertos Siti Sarah, eta putrana janten putra anu cerdas. Ya, cerdas. Atau sieun paham? Ayeuna Siti Sarah Siti Hajar. Siti Hajar urang buka di Quran surat Ibrahim ayat 37. Surat Ibrahim ayat 37. Ieu ngaos 3 kieu lieur teh nya. Nya lieur mah abdi sebenarnya. Nyakeun materi. Tos benar ayat sabaraha? Ayat 37.
Ya Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Kieu ibu-ibu, bapak-bapak sadayana. Siti Hajar ibuna Nabi Ismail. Kayaknya orang bade nyarioskeun Nabi Ismail kunaon? Bet disebutna bihulamin halim. Murang kali anu taat, anu lembut hatena, anu pageuh keimanana, halim teh. Margi tidak jauh dari sosok seorang ayah nu soleh tadi dan seorang ibu Siti Hajar anu solehahna luar biasa. Kunaon kusimkuring disebut solehahna? Margi kieu. Rabbana itu doa kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalamnya dina hiji waktos ya. Singkat cerita kanjeng Nabi Ibrahim teh tos kagungan murang kalih nabina Ismail. Nah, singkat deui eta Siti Hajar eta Ismail dimigrasikeun, dipindahkeun. Aya nu nyariosna ti Mesir ya, aya nu nyariosna ti Palestina. Maka eta mah ke tiasa perbedaan pendapat, tetapi di Palestina atau nabi di Mesir disimpen, dialihkeun eta istri teh sareng Nabi Ismail anu masih bayi kene di hiji tempat namina teh Bakkah, ayeuna mah dikenal di Mekah. Mekah kapungkur mah tingali ku urang Rabbana inni askantu min dzurriyyati. Rabbana ya Allah, ini sesungguhnya aku askantu menempatkan min dzurriyyati keluargaku yaitu Hajar dan Ismail biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram, di satu lembah anu leuwih tatangkalan hiji wae anu kersang luar biasa cai eueuh disimpen di dinya eta Siti Hajar sareng Nabi Ismail. Saatos disimpan di dinya ditinggalkeun ku kanjeng Nabi Ibrahim. Saat acan ditinggalkeun Siti Hajar naros, wahai suamiku, apakah ini perintah Allah? Ya, ini adalah perintah Allah. Nya tos satu ahli perintah Allah mah abdi kersa linggih di dieu. Lamun ninggal di urang. Nya lamun ninggal di urang ditempatkeun di hiji tempat ieu ghairi biwadin teh lembah gersang padang Allah tatangkalan hiji bae berarti modal kahirupan teh termasuk cai teh aya ditempatkeun di tempat anu sapertos kitu panas gersang tatangkalan teu aya cai teu aya ditinggalkeun ku caroge kersang gitu. Ya. Tetapi tinggali kurang apa yang kemudian ditanyakan oleh Siti Hajar tadi, wahai suamiku, apakah yang kau perbuat ini menempatkanku di tempat ini itu merupakan perintah Allah? Iya, ini perintah Allah. Kumaha Siti Hajar ngawalerna? Mohon mangga ari tos parentah Allah mah margi naon anjeunna yakin lamun tos parentah Allah moal mungkin disia-siakeun ku Allah, tidak mungkin tidak diurus oleh Allah meskipun di tempat yang gersang sekalipun. Dan kabuktosannya bahwa dengan apa yang dilakukan oleh Siti Hajar bolak-balik Bukit Safa Marwah, kemudian menghadirkan satu sumur air yang namanya Zamzam yang terus macar dugikeun ka ayeuna. Tuh. Biasa tentang itu. Meskipun henteu kitu ya, tidak di tahapan yang sama, setidaknya mengarah kadinya urang teh diajar kadinya ya. Karena apa? Karena keikhlasan itu, keteguhan hati terhadap keyakinan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan modal utama di dalam membentuk dan menjadikan generasi anu sae.
Siti Hajar luar biasa tadi, keikhlasan luar biasa. Siti Sarah luar biasa keikhlasannya. Berikut istrinya Imron di paragraf anu katilu. Sateuacan ka dieu aya nu bade ditaroskeun mangga. Sabda lami keneh atuh opat yang Mangga deui. ibu-ibu menawi aya nu bade naros. Oh iya Pak. Pendidikan anak tapi dimari Mangga cobi. oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz, pada tumaros ya, kalaresan abdi teh gaduh murang kali spesial. Alhamdulillah kak kepilih tuh Allah penginternya. Raka nama biasa normal gitu Pak Ustadznya. Abdi tos di mana mina teh di warang sholat anu karitunya di papatahan lah pari pausna Pak Ustad. Tah abdi teh bingung teh upami ngadi di kamurang kali nu acan ngartosna naon gitu Pak Ustadnya. Ka abdina janten dosa tuh Pak Ustad gitu upami kurang kalina teu acan tiasana naon gitu. Abdi kan kewajibanku janten Ibu Ramana itunya Pak Ustad. Kadangnya di kurang kali gitu pada setiasa sholat nah gitu. Atas ya. Silakan dibuka surat Al-Isra. Karena tahunnya abdi buka-buka Quran gitu ya. Iya, supaya lebih jelas. Sampainya minimal muka atau urang teh nya. Sabari sedikit-sedikit membaca. Oke, di ayat di halaman anu kadua ayat 15. Ayat 15 surat Al-Isra juz 15 halaman anu kadua ayat man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasulah. Ya. Oke, abdi bade nyarios kieu. Bahkan pernah ku abdi didugikeun oge dalam berbagai kesempatan sadaya hal anu aya di sekeliling urang teh gumantung kana sudut pandangnya, ya, gumantung kana pandangan urang atau sudut pandang. Apa yang kita lihat dari arah kanan belum tentu sama dengan apa yang kita lihat dari arah kiri, begitu juga depan dan belakang. Itulah penting bagaimana kemudian kita itu harus tahu berbagai sudut pandang supaya dalam melihat sesuatu itu bisa proporsional, bisa adil, ya. Jangan hanya melihat sesuatu itu hanya dari satu sudut pandang. Biasanya lamun ngansa ukur hiji menghasilkan satu pemahaman yang dangkal, bahkan mungkin bisa menghadirkan yang namanya kesalahan.
Nah, iya. Kita sering menyebutkan orang-orang, saudara-saudara kita, mohon maaf, yang tidak bisa melihat, yang tidak bisa mendengar, ataupun ada kekurangan, ya, itu dengan kekurangan, ya, dengan kekurangan. Tetapi kalau kita lihat dari sudut pandang yang lain, justru kekurangan yang kita anggap sebagai kekurangan itu bisa menjadi satu keistimewaan. Abdi sampaikan ini ketika Abdi ngaos di SLB di Cimalaka, ya, betapa orang tua di sana itu merupakan satu orang tua yang istimewa. Sebab apa? Sebab Allah anugerahkan keistimewaan berupa seorang anak tadi, ya, seorang anak yang menurut orang-orang mungkin itu sebagai kekurangan. Tetapi ketika kita lihat dan Abdi melihatnya dalam sudut pandang yang lain, justru itu merupakan satu kelebihan dan keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak Allah berikan kepada orang-orang yang lainnya. Bapak Ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tah, dina kaitan ieu, pahami bahwa anak ibu itu merupakan satu anak anu istimewa, yang kemudian dia akan menjadi satu investasi besar bagi orang tuanya. Sebab apa? Sebab anak yang seperti itu, anak yang istimewa itu, dinilai apa yang dilakukannya itu tidak termasuk, ketika melakukan yang namanya kesalahan, maka tidak dinilai sebagai dosa. Gitu ya. Eta kurang kali istimewa eta untuk sholat, maka tidak dosa. Mari kita lihat dalilna, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Dia itu tidak akan diazab oleh Allah. Maka bisa dibayangkan betapa kebaikan Allah berikan kepada anak-anak itu. Bahkan kesalahannya pun tidak dinilai dosa. Beda aja kurang. Kurang mah salah ngicep we dosa. Ya, salah ngicep dosa. Lah ibu-ibu salah Noel tepira salah Noel we dosa. Coba bayangkan. Dan ibu punya anak yang seperti itu. Betapa satu investasi yang luar biasa besarnya, yang akan mengantarkan ibu akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung masuk surga. Ari urang mah pantacan teh ibu. Justru urang teh bisa disebut urang teh jelema nu kurang teh. Karena punya anak yang tidak seperti itu. Artinya apa? Bisa menjadi senjata makan tuan atau pisau bermata dua. Putra urang dalam tanda kutip normal teh tadi, nu cek bahasa urang normal, lamun bisa urang ngurusna, bisa merhatoskeunna, bisa ngajagana, maka itu bisa menjadi satu investasi. Tetapi lamun teu bisa, maka bisa dibayangkan entong boro di akhirat, di alam barzakh urang sebagai kolontan geus dikekeyeuk urang. Karena apa yang dilakukan oleh anak kita sepeninggal kita itu akan ngalir kepada kita, berakibat kepada kita. Anak kita soleh, setiap harinya sholat, maka pahala sholat itu akan mengalir kepada orang tuanya, meskipun orang tuanya telah tiada. Tetapi ketika kemudian budak kurang unggal poe nama unggal poe nate melakukan kemaksiatan, maka kemaksiatan yang dilakukan oleh anak kita sepeninggal kita akan ngalir ke urang. Selaku orang tuh masih di alam barzakh jika kitu teh. Komo ketika di akhirat. Kantos tah ibu mah berbanggalah, berbahagialah karena memiliki satu tiket surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan mengantarkan kedua orang tuanya masuk surga tadi. Itu keistimewaan. Biarkan
Yang penting kita rawat sebaik-baiknya. Kita perintahkan sholat seperti biasa. Adapun misalnya terbiasa teu acan kersanu nabina sholat, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Tidak dinilai dosa oleh Allah dan tidak akan diadab oleh Allah. Justru kebaikan akan ada, hadir dalam diri. Itu Bang tadi. Ya. Cekap eta. Hiji deui Pak Ustad. Oh, mangga. Memang abdi ketika tadi dipanggil naik ka dieu teh asa juga lain tempat pengajian tapi tempat penyiksaan memang. Tapi penyiksaan menghadirkan keberkahan. Itu. Bingah. Maka ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustad, abi bade tumaros, karena teh gaduh murang kali kelas 6 SD. Tahun payun pada ke SMP, aya terus teh murang kali teh hoyong lepet ka pasantren. Ari abi mah ngadukung we, pamiatan nu terbaik dukung. Ai pas kitu teh ku bapana teh sareng ku nenena teh menolak. Jadi abi teh ada berbeda pendapat. Sareng bapana teh sareng nenena cenah. Alit keneh anu seueur nya negatif. Tah kumaha Pak Ustad, abi teh dah jadi bingung galau. Bagaimana yang terbaiknya sebagai seorang ibu Pak Ustad? Terus Ini sakumaha tadi parantos didugikeun. Asalkeun urang tiasa ngawujudkeun tri pusat pendidikan dengan baik. Mau anak dimanapun silahkan. Misalnya anak urang bade di bumi, silahkan. Tapi bentuk keluarga urang itu dengan baik. Saatos urang bentuk keluarga dengan baik, maka kumaha carana urang kedah kagungan lingkungan anu sae, lingkungan masyarakat sekitar anu sae, ya. Saatos gitu naon tadi sakola, hanya pertanyaannya tiasa henteu ngawujudkeun keluarga anu sapertos kitu, kemudian lingkungan sekitar anu iman takwa ka Allah, kemudian sekolah anu dilandasi dengan keimanan, ketakwaan jeung akhlak nu sae. Maka biasanya ketika dirasa sulit untuk menghadirkan itu tri pusat pendidikan, orang tua itu memilih satu alternatif, yaitu namina pesantren. Karena di pesantren dinilai bisa menghadirkan tri pusat eta. Satu keluarga, ya, satu sosok kiai yang bertugas sebagai pengganti orang tua. Terus katana atuh namina kiai mapan salatna, ibadahna. Jadi apa yang dilihat oleh anak itu adalah satu sosok kiai sebagai pengganti keluarganya. Tuh. Kemudian naon deui? Tadi teh tri pusat teh sakola, tingali sakola di pesantren. Ya. Apa yang membedakannya? Minimal tentunya peng HP udah minimal ya. Teu acan anu sanesna ya. Teu acan sareng lingkungan, sareng teman-temannya yang lain. Minimal teu peng HP. Apan setan gepeng HP teh. Leres henteu? Tuh. Berarti sakola tiasa sae. Lingkungan. Saya henteu di pesantren. Saya unggal di tengah sholat 5 waktu terjaga, unggal di tengah ngaos dan lain sebagainya. Nah, itu bisa menjadi alternatif. Tapi bukan berarti abdi menyarankan untuk masuk pesan. Karena si Abu ke pesantren gitu, silahkan saja. Tidak pesantren boleh tidak? Boleh, asalkan mampu membuat tri pusat pendidikan yang ada tadi. Keluarga orang kedah gitu teh tadi. Anu kaduana lingkungan. Keluarga mungkin bisa, tetapi ketika hubungan yang lingkungan berarti hubungan yang tetangga. Leres teh.
keluarga, lingkungan, nu hiji deui sakola. Asalkan 3 itu bisa terwujud, maka insya Allah silahkan saja di rumah juga nggak masalah. Tetapi lamun terbiasa, maka pesantren menjadi satu alternatif. Bahkan beda dengan boarding school. Ya, apa bedanya? Tidak ada sosok kiai yang dimiliki oleh pesantren. Sedangkan kiai itu adalah figur daripada seorang santri. Abdi setelan jika kieu teh nyontoh kiai. Abdi ngomong nyarios cara abdi berbicara moal jauh di kiai abdi baheula kieu ceramahna. Pun bapak kieu baheula ceramahna. Ya, henteu diajarkeun tetapi ditingali ku abdi. Contoh ketika zikir misalnya, kenapa kok subhanallah di dieu heula? Subhanallah, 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 subhanallah. Semua apa yang aku lakukan, yang saya lakukan itu tidak lepas dari apa yang pernah dilihat oleh saya. Dan itu ada dalam sosok orang tua dan kiai di rumah. Maka silahkan diskusi. Ya, abdi tidak bisa mengintervensi. Harus masuk ini, harus ini, tidak. Silahkan aja. Tetapi yakinilah bahwa satuntung tripusat pendidikan tidak bisa terwujud dalam kehidupan anak kita, maka tidak akan wujud yang namanya pendidikan anak dengan baik. Kata begitunya. Ya. Lanjutkan atau apa sih? Wah, sudah tidak. Sama enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf Pak Ustadz, mau bertanya, bagaimana cara mengatur keseimbangan antara memberikan kebebasan dan membatasi anak sehingga kita bisa tetap sabar dan ikhlas menerima penentangan dari anak tersebut. Terima kasih. Kebebasan dalam hal keseimbangan dalam hal kesehatan dalam akhlak, memberikan kebebasan dalam kebiasaan sehari-hari. ya. Maka mau kedua enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Ustadz, menurut mengkaji dari apa yang sudah dipaparkan oleh Ustadz tadi, di sini sangat penting sekali bahwa untuk memiliki anak itu adalah mulai melihat dari akhlak figur seorang bapak dan ibunya. Ya. Mungkin pertanyaan ini flashback ya, kilas balik. Nah, untuk menghasilkan sebuah produk, berarti kita harus memiliki cara memproduksi itu yang baik ya. Tapi mungkin pertanyaan ini karena ibu sudah senior ya, mungkin ini adalah bekal untuk mendidik putra-putri kita yang akan memulai mengamba rumah tangga. Nah, pertanyaannya, doanya apa ketika kita akan mulai, kalau bahasa memproduksi bukan memproduksi ya, untuk bersetubuh, supaya ketika kita dikaruniai turunan itu seperti yang kita dambakan menjadi anak yang soleh soleha, jangan menjadi dua mata pisau. Nah, terus secara menurut pendidikan, mendidik anak itu sejak dalam kandungan. Nah, bagaimana cara mendidik anak yang dimaksud sejak dalam kandungan? Sakitu hapunten anu kasuhun. Hatur nuhun sanos dacan diwaler. Ya, kangge anu pertama gelanya, mari ieu nu kadua teh saleresna aya di paragraf anu katilu berikut paragraf yang selanjutnya sebetulnya, sehingga abdi bade ngawal heula anu pertama perkawis keseimbangan perlakuan tadi. Ayat kitab naminate Tuhfatul Maulud bi ahkamil mauludnya. Tuhfatul, aduh masya Allah hilang. Kia dina kitab eta Tuhfatul Maulud bi ahkamil maulud asana pamit telepatnya. Kayak biasa dikoreksi. Salah satu penyebab buruknya
perilaku anak itu ya, karena keteledoran orang tua, keteledoran orang tua, kelalaian orang tua di dalam mendampingi anak tadi, memberikan perhatian kepada anak, utamina nyaeta ramana. Ya, margi di akhir paragrafna mingki balil aba. Kerusakan anak yang ada. Ya, saur kitab eta. Kerusakan anak yang ada, perilakunya dan lain sebagainya, mingki balil aba, disebabkan mayoritas sebagian besar disebabkan oleh seorang ayah. Ya, karena di henteu-henteu nunamina ayah itu merupakan satu sosok pemimpin dalam satu keluarga, dan Allah berikan sekian banyak kemampuan untuk menjadi seorang pemimpin dalam rumah tangganya, dalam keluarganya, sehingga apa yang dilakukan seorang ayah itu pasti akan berdampak besar kepada anaknya, baik itu perilaku baiknya ataupun perilaku buruknya. Dan seseueurna dari orang tua itu memberikan satu perhatian yang keliru. Contoh, fasilitas-fasilitas yang ada itu seringkali diberikan kepada anak tujuannya lain. Contoh, di pasihan HP, murang kali di pasihan motor, di pasihan sekian banyak fasilitas anu aya, tetapi memberikan fasilitas itu baik, tetapi ingatlah bahwa semakin banyak fasilitas diberikan kepada anak kita, maka biasanya semakin seorang anak itu akan mengarah pada satu perilaku yang buruk. Ya, gitu. Termasuk ketika kemudian ada perhatian yang cenderung berlebihan, ya, kotor sakedik, ya, ulah budak teh, seutik kotor kemudian langsung dilap, ya, airnya kotor bersih teuingnya ulah, kotor teuingnya ya ulah, gitu. Dalam hal memperhatikan anak, memberikan fasilitas jor-joran, iya jangan. Tidak memberikan fasilitas sama sekali, memberikan kapulpen teboga misalnya, iya jangan. Itu ke atas iya. Nah, keseimbangan itu hanya bisa lahir dari satu sosok orang tua yang bijaksana. Makanya nanti di paragraf selanjutnya Abdi bade memfokuskan pada bagaimana sih sosok seorang ayah yang baik, ibu yang baik, suami yang baik, istri yang baik. Ya, apa yang harus dijaga? Sehingga dari sinilah kemudian seorang tua itu mampu menghadirkan satu keputusan dan perhatian yang seimbang tadi. Iraha kuduna tegas. Ya. Kapan harus memberikan keleluasaan dan lain sebagainya. Itu mungkin nanti di paragraf berikutnya, karena ini ada hubungan dengan peran daripada seorang ayah dan ibu, ya, yang mana di sini saya akan memberikan satu gambaran sajalah. Suami itu kan tugasnya menjadi seorang pemimpin. Diberikan istilah di dalam Al-Quran itu qawamah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, gitu. Ada sifat qawamah. Qawamah itu sifat kesempurnaan gitu, yang harus dimiliki seorang laki-laki ketika menjalani rumah tangga, karena kelak dia akan menjadi seorang suami dan menjadi seorang ayah bagi anak-anaknya. Lamun sifat qawamah teu acan sampurna atau teu acan dimiliki, maka biasanya hancur karituna. Ya. Jadi awalnya dari seorang suami heula, laki-laki heula, qawamah kudu lengkap, kedah sampurna. Qawamah teh sifat kesempurnaan, kepemimpinan yang sempurna, sehingga cocok dijadikan sebagai pemimpin dan keteladanan bagi keluarganya. Lamun ruksak ieu, maka ruksak pendidikan anak.
Karena benteng terakhir daripada pendidikan anak itu adalah seorang ayah. Nah, tugas ibu kumaha? Tugas seorang istri kumaha? Menjaga sifat qawamah ini. Betul cowok gitu. Ibu sadayana. Halo. Abdi teh memang hese ngaji tafsir, tetapi kudu disederhanakeun. Tah ieu nu hese teh ieu. Nah, matang tadi coba. Hah? Kieu. Sifat qawamah, contoh lagi. Ari jadi ayah, suami nya kudu buka duit, ya, nya kudu rajin ibadah. Itu harus ya. Dah pakai duit masuk ke hari memang urang mah ya. Ayeuna aya lalaki teh, nya seorang laki-laki nih. Rajin we ibadahna tapi teu boga duit. Dipika ajrih moal. Moal sok sing demi sok moal. Boga duit tetapi tara ibadah. Leungit pasti nage. Ya kaajrihna teh leungit pasti. Maka dua hal ini, sifat qawamah ini harus dimiliki. Ya. Ya saya duniana, saya agamana. Hal pertama ya tata, secara sederhananya, kalau disederhanakan gitu. Leungit salah sahijina, maka leungit sifat qawamahna. Leungit. Gitu. Ya. Nah, ari istri kumaha? Menjaga sifat qawamah. Kauni ngakurang nek sasampurna jiga kumaha wae ge sampurna dunia nu tadi kuring kuring disebutkeun sampurna dunia sampurna akhirat tapi panjelema pasti aya kakurangan pasti aya kesalahan dan siapa orang yang paling tahu terhadap kesalahan seorang suami? Istri. Tanyakeun pamajikan abdi ge sarua. Ya, istri yang tahu bagaimana sejatinya aslina caroge jika kumaha teh istri nu apa. Tapi tugas istri itu adalah menjaga sifat qawamah dari seorang suami, utamanya di hadapan anak-anaknya. Apa memang ibu teh terhadap kekurangan caroge, tetapi jangan sampai kekurangan itu terdengar ataupun disampaikan secara jelas di hadapan anak. Tetap urang mah kudu ngajaga, kudu ngaalus. Gitu ya. Buatlah seorang anak itu mengidolakan ayahnya. Memang anak-anak kita itu butuh uang, butuh duit, tetapi budak urang oge butuh bangga saha kolotna. Maka hal yang memiliki peran besar adalah seorang istri tadi, meskipun dina hate teh ya, jaga martabatnya. Karena sekalinya rusak ya, sakalina rusak maka rusak keluarga, tinggal isap rusak keluarga. Sekalinya rusak qawamah ini, maka istrinya akan rusak, kemudian anak-anaknya akan rusak, dan apapun yang ada dalam keluarganya akan rusak. Berikut kata bisnisnya rusak dan semacamnya rusak. Sifat qawamah hilang. Ya. Buat seorang anak itu mengidolakan ayahnya. Kumaha carana? Ibu yang tahu. Ibu yang harus jaga. Tuh, misalnya tuh lihat si bapak teh tanggung jawab luar biasa. Sekarang dia sedang keluar, ayahmu sedang keluar mencari nafkah untuk memenuhi kebutuhan kita. Terus kurang dan dicekoki jika gitu, sehingga muncul idola dalam hati seorang anak kepada ayahnya. I love you ayah, kena gitu. Ayah, gitu. Entong nepikeun ka misalnya, buka bapak teh. Gitu. Enggak rusak itu tas gitu Pak. Ya. Nah, insya Allah nanti kita akan perluas lagi bagaimana sih peran daripada seorang suami
peran dari seorang istri. Berikut bagaimana menjaga sifat qawamah di sini, kesempurnaan apa yang harus dimiliki. Itu sehingga harapannya ya muncul pendidikan-pendidikan yang baik kepada dari orang tua kepada anak-anak kita semuanya. Gitu Pak Kinten ya. Cakap ya. Alhamdulillah. Mugi-mugi ka hartos di awal dugikeun ke akhirnya. Insyaallah ieu tong ical. Kayak urang lajengkeun deui sasih payun. Supaya abdi teu netik deui. Mari kita careng saya dugikeun ka akhirna. Oke. Mangga. Mangga urang sami tutup, urang sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabb. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bima unzila ilaihil Fatihah. Ya farijal hamdi ya kashifal ghammi ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Idfa 'anal bala ya Allah, idfa 'anal bala ya Allah, idfa 'anal bala ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al hadhihi al-buq'ah hadhihi al-wilayah Kabupaten Sumedang buq'atan wilayatan mubarakatan nafi'atan daimatan ila yaumil qiyamah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات ندامة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. نعبد والذين Alhamdulillahirabbil alamin. Kita baru 3 paragraf. Insyaallah nanti dilanjutkan pada pertemuan berikutnya. Tentu banyak kekurangan kesalahan dari saya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.